Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa, semoga Anda hari ini dalam keadaan sehat walafiat dan tentu saja tetap istiqomah dalam keimanan dan ketakwaan. Amin ya rabbal alamin. Pemirsa, saat ini saya sedang berada di Masjid Pusdai, Jawa Barat. Pagi ini di masjid ini akan ada kajian duha, dan yang akan memberikan materi adalah Ustadz Ucu Nazmuddin MPD. Beliau akan membawakan tema pemberian yang terputus. Selamat menyaksikan. Sebuah kebahagiaan buat kita semua dapat duduk bersama ulama dan ahli thalabul ilmi hari ini Ahad 8 Rabiul Awal 1445 Hijriah yang bertepatan dengan tanggal 24 September 2023 Miladiyah. Kajian tematik Islam dan umum kuliah duha edisi kedua dimulai. Marilah kita mulakan kajian ini dengan bersama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan kompak kabar salamna ya teh. Didawidi pada salam sakali deui anu ngajawab salam simkuring disarengan ku sora anu bedas sareng ikhlas didoakeun mudah-mudahan tahun payung sing tiasa angkat ka haji gratis. Anu ngawaler salam simkuring rada memegesan rada haroream tepati kompak sami didoakeun mudah-mudahan tahun payung sing tiasa angkat umroh ngan bayar olangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah katingal hoyong ka haji gratis teh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-tahirin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sadiqul wa'dil amin. Amma ba'd fa aqulu wa billahi taufiq wal hidayah. Yang sangat kami hormati dan kami muliakan Al-Mukarram Al-Ustaz Haji Ucu Nazmuddin MPD, alhamdulillah telah hadir bersama kita semua. Kemudian yang saya hormati pengurus DKM Pusdai Jawa Barat yang hadir di kesempatan yang berbahagia ini. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah taklim kuliah duha Pusdai Jawa Barat yang sama-sama mengharapkan ridho dan rahmat Allah. Puja dan puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena dengan izin dan takdirnya alhamdulillah pada pagi hari ini kita semua bisa hadir bersilaturahmi di Masjid Pusdai Jawa Barat melalui acara atau menghadiri acara kuliah duha yang insya Allah akan rutin dilaksanakan di Pusdai Jawa Barat setiap hari Ahad kedua dan Ahad keempat. Ya, sekali lagi mohon dicatat oleh Bapak dan Ibu, setiap hari Ahad kedua dan Ahad keempat di Masjid Pusdai Jawa Barat. Mudah-mudahan langkah kaki bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya dari tempat masing-masing menuju masjid ini disertai dengan niat tulus ikhlas mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Langkah-langkahnya semuanya dicatat sebagai amal solih di sisi Allah Subhanahu wa taala dan menjadi kifarat bagi dosa-dosa yang pernah dilakukan oleh kita semua. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpah kepada panutan kita semua, Nabi akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in dan tabi'in tabi'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, alhamdulillah pada hari Ahad ini, hari Ahad tanggal 24 September 2023, kembali Pusdai Jawa Barat dapat melaksanakan acara kuliah duha edisi yang kedua di bulan September 2023.
Dan insya Allah untuk kuliah duha kesempatan kali ini narasumber sudah hadir di tengah-tengah kita, Al-Mukarram Al-Ustadz Haji Ucu Najmuddin MPD. Kita akan segera menyimak nanti ilmu yang disampaikan oleh beliau. Ini ada hal yang menarik Bapak dan Ibu. Kenapa? Karena ketika saya nanya sama Pak Ustadz tema kanggo kajian kuliah dua naon? Pemberian yang terputus. Nah, ini menarik sekali. Kenapa? Karena biasanya kalau kita tahu itu amalan yang tidak pernah terputus. Biasanya gitu. Kita tahu kalau dalam hadis Nabi yang menyebutkan bahwa idza mata ibnu adama in qata'a sa'iru amalihi illa min thalathin. Apabila anak Adam wafat meninggal, maka terputuslah seluruh amalnya kecuali 3. Yang pertama sedekah jariyah, kemudian ilmu yang bermanfaat, kemudian doa anak soleh yang mendoakan orang tuanya. Nah, itu kan tahu semuanya. Ibu-ibu, bapak-bapak sudah tahu semuanya. Tapi ini mah ada yang menarik. Kalau kata Ustaz, pemberian yang terputus. Kumaha pemberian yang terputus teh. Nah, makanya oleh karena itu di kesempatan yang berbahagia ini, berbahagialah Bapak dan Ibu yang bisa hadir di kesempatan hari ini untuk menyimak dan meresapi ilmu yang akan disampaikan oleh guru kita semua, Al-Ustadz Haji Ucu Najmuddin MPD. Jadi lebih gamblangnya nanti langsung aja nanti sama beliau disampaikan, disimak dan diresapi oleh Bapak dan Ibu apa sih yang dimaksud dengan pemberian yang terputus itu apa begitu. Supaya teu gagal paham ulah dugikeun ka anu pastos pangaosan ti dieu teh engke teh ibu teh pas ditaros kudu teu hadir teh ceu ari nu tadi didugikeun Pak Ucup Najmuddin teh naonnya lah pokona mah di mana ge sami ngaranna pangajian mah nitah bener nyarek salah cenah atau ulah gitu mah sami sareng teu hadirnya kedah aya nu kacanah engke teh nu didugikeun ku Pak Ustaz Ucup Najmuddin teh ieu nah gitu. Itu bedanya kita yang hadir dengan yang tidak hadir. Baiklah Bapak dan Ibu sekalian yang berbahagia, sekali lagi kami nyatakan insya Allah kuliah duha di Pusdai Jawa Barat akan senantiasa dilaksanakan setiap Ahad kedua dan Ahad keempat ya setiap bulannya. Jadi kepada Bapak dan Ibu, ada tetangga, kerabat, kolega yang belum mengetahui informasi ini, dipersilahkan untuk disampaikan. Mudah-mudahan dengan demikian semakin banyak juga orang yang mengetahui informasinya, kemudian semakin banyak orang yang bisa hadir untuk mengikuti taklim di Masjid Pusdai Jawa Barat. Nah, di samping taklim-taklim majelis taklim yang lainnya. Baik, demikian yang dapat saya sampaikan di kesempatan yang berbahagia ini. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza matal insanu in qata'a amaluhu illa min salasin, shadaqatin jariyatin, ilmin yuntafa'u bihi, waladin sholihin yad'u lahu. Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, kalau manusia itu mati, maka yang keluar dari tubuhnya 2. 1 nyawa, 2 roh. Tapi kalau binatang itu mati, maka yang keluarnya itu cuma 1, yaitu nyawa. Kantos punya bios di pikiran pokoknya. Kenapa? Karena kalau manusia mati maka ada yang dicabut, ada yang diangkat. Kalau yang dicabut itu namanya nyawa, kalau yang diangkat namanya ruh. Mana dalilnya? Wan nazi'ati gharqa, wan nasyitati nashta, wasabihati sabaka, fasabiqati sabqa. Jadi dari makhluk manusia itu ternyata ada yang dicabut oleh Allah, dan itu melalui malaikat. Tetapi ruh itu dia itu diangkat oleh Allah, dan itu melalui Allah langsung.
Tuh gitu Bu. Jadi lamun sato mah lamun paeh eta teh nyawa anu kaluar. Kalau binatang itu mati maka nyawa yang dicabut. Makanya nyawa itu dicabut kalau ruh itu diangkat. Jadi rohmat teh dicabut Pak. Bunyi rohmat teh dicabut tapi diangkat rohmat. Anu dicabut mah nyawa. Wan naziati gharqa wan nasyitati nashta. Makanya nanti begitu binatang mati tidak ada proses apapun kecuali dia itu jadi bangkai. Tapi kalau manusia mati maka dia proses selanjutnya akan berlanjut. Eta nu bedana teh. Mata urang jeung sato teh beda saeutik sakitu we lah. Nya, beda saeutik Bu. Kalau binatang makan kita juga makan, betul kan? Kalau binatang berhubungan dengan jantan dan betina kita juga sama. Yang membedakan adalah apa? Binatang tidak berpikir, sedangkan manusia ada pikirannya. Itu aja yang membedakannya. Makanya di Quran kalau manusia sudah sesat balhum adol. Kenapa? Karena dia lebih sesat daripada binatang. Tatangkalan tinggal punya tatangkalan. Tatangkalan mah kitu we cari cing we kitunya lamun sato mah teu gede cicing. Tapi duanana aya nyawa. Naon sababna? Duanana hirup. Malahan apa yang kita makan dan apa yang dimakan oleh binatang itu sebetulnya adalah apa? Sama semuanya dengan yang dimakan oleh kita. Tak simbiosis mutualisme jalmi mah eta teh nu urang teh jeung nu sato teu beda. Saya pernah ngobrol dengan tukang lauk. Jadi Ustad lauk anu pangeunahna teh di mana parabna teh anu urang sakitu we. Paham maksudnya? Jadi ikan yang paling enak itu dagingnya apabila dia makanannya yang punya kita. Pan kapungkur mah balong teh aya pacilingan eta teh nararagog di dinya eta teh di nararagog lauk teh pluk ditewak pluk ditewak eta teh si laukna teh sok sae pada jeung si laukna teh sok pulen. Nah, begitu si ikan itu udah besar lalu kemudian ku urang kita tangkap, ku urang kemudian dipais, digoreng, tuang deui ku urang eta teh da kitu we atuh. Pabeulit anu urang teh ge teh kaplukeun di dahar di kulok lah kitu we da jalmi mah. Mata urang jeung sato teh da teu beda atuh kitu-kitu keneh. Malahan kalau kita berbicara kemuliaan, kenapa? Kalau berbicara kemuliaan, binatang itu makan atau makan berak kita, tapi dia keluarnya telur. Kita makan telur keluar naon? Tuh tinggalnya hayam mah macokan urang ku keluar nog urang ngadahar nog keluar naon. Nah itu yang membedakan. Makanya urang teh jeung sato teh entong ieu teh matak jelema mah tong takabur da beda saeutik jeung sato teh apa ya. Yang membuat manusia mulia itu kan bukan itunya. Saya sampai ngobrol Pak ya, ngobrol ke senah tinggal lamun tatangkalan sok hejo eta teh di mana non di mana gemukna teh anu tinu sato. Anu satona teh parab urang. Gitu jeung kitu jalmi. Nah, apa yang kita bahas pada pesan ini ya. Jadi ibu nyawa mah dicabut wan naziati gharqa. Tetapi kalau dia itu kemudian ruh wan nufiha fisur ditiupkan, lamun ditiup berarti sanes dicabut. Da lamun ditiup mah model balon. Lamun balon ditiup mun hoyong kaluar dikitukeun we engke ge kaluar sorangan jerona. Tah eta bedana roh teh. Mata anu nyeri mah dicabut nyawa sagitu, da dicabut nyawa nah lamun diangkat mah roh henteu nyeri. Mata lamun aya sapi atawa domba dipencit bu bade keluar nyawana tinggal Pak dugikeun ka molot sarua jeung jalmi kitu. Mata jalmi mah tinggal di dieu lamun ngarenghapna dina dada eta teh jalmi teh lamun ngarenghapna di dieu itu berarti dia tenang hidupnya. Tapi kalau ngarenghapna ka luhur eta teh leuwih susah hidupna. Tinggal we jalmi mah Bu, lamun ka ibu aya sumping jalmi ka bapak ngarenghapna dina patuangan teh teh jalmi teh tenang hidupna. Tapi lamun ngarenghapna dina dada ieu loba masalah sakitu we. Jalmi teh jo sumping, assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak Haji, geus ngarenghap di dieu atuh tong ditanya, teh teh loba masalah sakitu we lah. Nah nanti orang puncak masalahnya di mana? Di sini. Ini itu masalah paling berat. Kenapa? Karena kata Rasulullah SAW ini malam yugargir. Kalau sudah dia ditenggorokan berarti dia akan menghadapi masalah yang berat. Yaitu apa? Dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu yang menjadi pola pikir atau pola ukurnya. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak. Nah dari sini kita coba memahami tidak setiap manusia itu mau mati Pak. Malahan tong boro-boro urang Nabi ge alimeun
Lamun teu lain takdir mah. Dari mana Ustaz? Ada 4 nabi yang ketika didatangi malaikat, dia pun pada waktu itu kemudian menyuruh malaikat untuk kembali kepada Allah. Yang pertama Nabi Ibrahim, anu kadua Nabi Musa, anu katilu Nabi Adam, anu kaopat Uzair. 4 nabi ini didatangi oleh malakul maut, disuruh kembali oleh Allah atau kepada Allah. Disuruh kembali kepada Allah. Malahan Nabi Musa menepikeun ka ditampilin malaikat nage. Mun Nabi Musa begitu sumping malaikat bu rek nyebut nyawa ku Nabi Musa dikitu nepikeun ka nolol socana atuh uih deui we ka Allah kunaon cenah balik deui ditampilin ku Musa cenah nah atuh sing eleh ku Musa mun da senda abdi tidak nabi kenapa karena malaikat maut pada waktu itu menjirim sebagai manusia. Nabi Musa itu kalau tidak kenal orang dikitu Pak bakating ku gagah Nabi Musa cobian ibunya aya malaikat sumping baru ditampilin kurang sehingga langsung ngagoler we. Kenapa? Karena berbeda. Nah, saya akan terangkan satu aja Nabi Ibrahim. Nabi-nabi yang lainnya nanti kalau sudah ada kesempatan lagi. Nabi Ibrahim didatangi malaikat. Lalu kemudian Nabi Ibrahim siapa Anda? Ngobrol jeung malaikat. Nah, usah tiasa ngobrol, wios dan nabi sakitu we. Lamun urang moal bisa ngobrol jeung malaikat. Nya. Boro-boro jeung malaikat jeung jin ge moal bisa ngobrol. Nya, ari malaikat mah atau nabi mah jin malaikat we ngobrol. Siapa Anda? Saya malakul maut katanya. Saya diperintahkan oleh Allah untuk mengambilmu katanya, untuk mencabut nyawamu. Kemudian kata Nabi Ibrahim, bukankah aku ini Khalilur Rahman? Bukankah aku ini kekasih Allah? Tidak mungkin katanya seorang kekasih akan membunuh yang dikasihinya, yang dikasihinya. Malaikat bingungan. Ku Nabi Ibrahim dikitukeun, manya cenah aya kabogoh dibunuh. Bagaimana katanya orang yang mengasihi ataupun orang yang dia itu Khalilur Rahman, dia yang dikasihi, kenapa harus dibunuh dengan apa dicabut nyawanya dengan yang dikasihinya katanya. Yuk balik deh ke Allah bejakeun kan abdi-abdi teh Khalilur Rahman. Akhirnya pulang lagi bu malaikat bingung dia menjawab pertanyaan itu. Akhirnya di depan Allah dia mengatakan, ya Rabbuna wahai Tuhanku, Ibrahim ternyata dia belum mau mati katanya. Aku akan cabut, dia malah ngobrol jeung abdi cenah. Pan abdi teh Khalilur Rahman cenah kekasih Allah. Masa katanya kekasih akan atau mencabut nyawa kekasihnya. Kemudian apa jawaban Allah? Bejakeun ka Nabi Ibrahim, kekasihnya ingin bertemu dengan dirinya. Begitu. Eta ngajawabna entehnya. Cek Allah bejakeun we cenah. Bukankah setiap kekasih ingin bertemu dengan yang dikasihinya? Oh mungkin atuh cenah. Uih deui eta malaikat Pak. Begitu pulang lagi ngobrol lagi dengan Ibrahim. Ya Ibrahim, kekasihmu Allah ingin bertemu denganmu. Oh kalau begitu saya siap untuk mati pada hari ini. Nah eta. Nya ngobrol teh kitu jeung malaikat teh kali-kali ngobrol tong ka jeung malaikat jeung salaki we heula atuh. Bisi berat urang ngobrol jeung malaikat. Bapak cenah ke lamun bapak maot dipayun tah kitu ngobrolnya sok ku mamah diurus layurna. Tapi lamun mamah maotna dipengker bapak ge diurus ku mamah. Kali-kali ngobrol kitu. Nya ulah we nu diobrolkeun teh tanah. Ada tanah di ditu ulah dijual, kontrakan di ditu ulah dijual. Engke sananya imah di ditu ulah dijual. Cek salakina teh naha mama, dalinu mama eta batu batu. Ya. Nah, jadi kuncinya di mana? Ada dua, nyawa dan ruh. Pada saat manusia sudah lepas dua-duanya, maka manusia dibagi tiga. Satu dibagi tiga, an-nasu salas, manusia dibagi tiga kata Imam Al-Ghazali. Yang pertama adalah lillah, yang kedua adalah lidud, yang ketiga adalah linnafas. Terus keluar bu tayanya juga tina diri manusia teh Pak, nyawa jeung rohna teh. Maka manusia dibagi tiga. Yang pertama lillah, ruhnya diambil oleh Allah. Yang kedua lidudi, jasadnya disiapkan untuk cacing. Dan yang ketiga adalah dinafas, amalnya nanti diberikan oleh Allah untuk dirinya. Dia mulai aya weh ida matal insanu in qata'a amaluhu. Apabila manusia mati terputus amalnya. Padahal aya anu terputus. Ada yang tidak terputus. Apa? Amal-amal yang diterangkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, Bapak Ibu, catat kusadayana ieu ngarah teu hilap, seluruh pemberian manusia itu akan terputus. Tapi kalau pemberian Allah itu akan abadi, begitu aja. Anu ngaranna pamere jelema mah bakal eureun. Bakal aya waktuna. Satu, begitu orang meninggal dunia, yang pertama hilang dari dirinya adalah apa? Namanya.
Itu pertama. Kenapa? Karena nama pemberian manusia. Pan nami mah lain nang masihan Allah, nama masihan sabu. Itu pemberian, kalau tidak orang tuanya itu ustad itu. Pak Ustad cenah abdi gaduh incu nyuhunkeun nami itu dibere ku ustad teh ngaranna. Naon sababna? Anu ngaranna pamere jelema mah bakal aya waktuna sakitu we. Dan ketika orang meninggal dunia, maka yang pertama hilang dalam dirinya adalah apa? Nama orang itu. Kadieukeun mayitna cenah tuh datengna nyalukan ngaranna apa? Ayeuna bapak ibu manggilnya kasim kuring. Hiji waktu mah saya tidak akan memanggil nama ibu, saya tidak akan memanggil nama bapak, tapi yang dipanggil adalah apa? Mayat ibu, mayat bapak. Karena yang pertama yang hilang pada diri manusia ketika ruh dan nyawa itu hilang adalah apa? Namanya. Mata ngarang teh tong lieur-lieur teuing. Naon sababna? Bisi pohon. Ya tuh dengaran bu kapungkur mah dengaran teh asa rimpel atuh 2 huruf 3 huruf tapi hirup nanti ini balabari teh naon sabab dengaran lagi teu lieur atuh baheula mangarang tinggal ii uu oo sahari tuh we Pak tapi dah hirup nanti nya asa arah renteng teh ngaran laonnya ngaran teh meuni asa arah renteng Pak dengaran lagi atuh pararonok atunya dugikeun ka aya nuju dibangki sebako eta mah jalmi kabehanana ngaran dipanggil nepikeun ka sadayana eta geura jalmi eta didinya ngajentul we bapak ari bapak saha sedengkeun sebangko hiji deui mun ari bapak saha cenah mun abdi can dipanggil we mun bapak saha dipanggil eta insinyur i eueuh nu kahareup wae oh ngaranna iri ngan titik mina jadi anu manggil insinyur i padahal ngaranna iri tuh tinggal bu ngaran mah nya papa teh tinggal salah titik wae geus hese tinggal Pak. Karena manusia itu kan begitu ya akhirnya apa mulai tilu ngaran teh bu aya mun apa tinggal uusnya ucu tinggal arah teh ngaran teh mantak sim guling ge aya nu orang ngagentos Ustad gentos nami teh tong ucu cenah asa teu familiar saur sim guling teh moal diganti bisi karunya pun biang nu merena nyaah da kitu we engke lamun sim guling aya dina TV terus pun biang maca nasi gasih ucu ngaranna beda kan bisi kitu matak teh diganti ku sim kuring teh jeung ngaran ucu mah bu alhamdulillah istiqomah digulang gaper ge ucu we nonggeng ucu nangkuk ucu sakitu we matak teh digentos-gentos alhamdulillah dan nama itu akan menjadi apa akan menjadi doa walaupun sebetulnya kita boleh kata Rasulullah ahsinu bi asmaikum fa innahum yud'auna bi asmaihim silahkan Anda kasih nama yang terbaik tetap dan nanti manusia akan dipanggil dengan nama-namanya pada yaumul kiamah nama akan dipanggil tapi sesuaikan dengan apa disesuaikan dengan karakter dan nilai-nilai keimanan. Hak cobian bu ngaran, sok tenan naon, ngan ulah ditanya, ibu, saha ngaran putu teh, duka usah lieur sina abdi teh. Mun eta coba tinggal punya boro-boro batur, ninina we pohoeun Pak akina. Mun saha ngaran icu teh, duka ada wel-wel gitu. Cuma wel teh wel kumaha mun sanadapun anak masihanana teh menilieur abdi ge cenah aku abdi teh dipanggil we wel ditinggal teh dina akteuna oh Ezekiel ngan lieureun ninina nyebutkeunana boleh silahkan selama itu dipahami ari hartina naon kudu kaharti mata ustad sok nerangkeun kieu ngadoa jeung macakeun doa beda nu macakeun doa mah moal diijabah lamun ngadoa mah diijabah ku Allah. Jadi lamun ibu bapak keur macakeun doa moal diijabah moal dan nu diijabah mah nu ngadoa sakitu we. Lamun keur ngadoa diijabah, lamun macakeun doa mah moal. Pan cek Allah teh balen keur ngadoa, keur maca doa tuh gitu kan. Kenapa? Karena Allah juga tahu ini yang sedang membaca dengan orang yang sedang berdoa. Nama juga sama akan jadi doa bagi kita, ya. Akan jadi doa bagi kita. Dan Rasul mengajarkan kepada kita, ahsinu bi asmaikum. Tapi maaf Pak, ini akan hilang dengan sendirinya ketika dia mati. Orang sudah tidak butuh namanya lagi. Yang kedua yang akan hilang pada saat nyawa dan roh itu kemudian diambil oleh yang memilikinya. Yang kedua yang akan hilang adalah apa? Gelar orang itu. Kenapa? Karena gelar pemberian manusia. Ada gelar mana mere jelema apa? Nu penting mah otakna we. Ilmuna ti Allah, gelarna mah ti jelema. Malahan mah bisa dibeli gelar mah kudu sakola nya sehingga leuleung gelarna panjang bari teu katingali sakola geura Allah sing resep eta gelarna ditanya teh can pernah aya sakolana kenapa karena dia membeli gelarnya ilmunya dari Allah tetapi gelarnya dari manusia dan maka ilmu tidak akan hilang tetapi gelar bakal hilang pada dirinya. Darsnya ibu bapak karaos
Punten Pak, gelar itu bisa ataupun bermanfaat itu apabila di hadapan manusia yang itu bukan anak dan istrinya dan ataupun suaminya, tapi gelar di hadapan budak meleungit kabehanana. Gelar payunan bojo ical Pak, nyage salakina profesor doktor anger we hadapan budak meleungit sadayana. Ya Pak Ustadz, saya di kampus katanya diciumin oleh ataupun tangan saya. Semua orang memanggil karena saya ada seorang rektor katanya. Saya seorang guru besar, tetapi begitu saya ke rumah dikepeskeun ku budak panangan abdi nya. Naon sababna? Pan saur Umar, kade Pak, gelar urang bakal leungit hiji ku pasangan, dua ku budak. Ah budak urang mah teu butuh gelar urang teh. Nya ge ngaberebet gelarna, da teu atoheun budak mah teu. Kenapa? Dan itu ibu bapak tanya aja sendiri. Kantos ibu lamun ibu dokter jeung bapak dipanggil dokter ku budak. Pak dokter, kade Pak dokter, ah teh. Budak memanggil urang we, ayah, abi, bapak sakit we, ibu, umah, umi sakit we. Gelar urang leungit kabehanana. Tuh gini kan gelar bapak can maot we geus leungit. Di hareupeun budak, di hareupeun kolot. Di hadapan orang tua juga tidak ada, di hadapan anak ataupun istri juga tidak ada. Makanya saya tidak berbangga walaupun tanpa gelar, nu penting mah eusian we elmuna. Ngan urang sakapeung lamun hayang ngaji teh ngadenge heula ditinggali heula gelarna. Ah da eta mah nang mere jelema nu kitu. Manusia itu hanya mencipta, atau manusia itu bukan pencipta ilmu, manusia itu menemukan ilmu. Sapinter-pinterna jelema eta bapak menemukan, bukan mencipta, karena yang menciptakan ilmu adalah Allah. Manusia hanya sekadar menemukan ilmu dari Allah. Itu yang paling pokok. Cim kuring jadi ustad, unggal balik kain pun anak can pernah manggil ustad. Sugan torojo teh ustad ucu henteu. Budak ke papa we kitu we kenapa? Nah cing teh adi di jamaah dipanggil teh ustad, adi di budak di iman teh pun bojo ge dugireun kain can pernah manggil ustad, Pak. Karena apa? Karena gelar bagi saya itu ternyata kata Rasul, gelar manusia, pemberian manusia suatu saat akan hilang dengan sendirinya. Makanya jangan terlalu berbangga-bangga. Udah aja, urang mah meredean ilmu we. Nya, engke ibu bapak di dieu ngaos anu ngeusian di dieu ahli ilmu sadayana. Aya nu gelar ieu, profesor ieu, doktor ieu, sok urang dicerna. Walaupun kita tidak punya pendidikan secara serata, tapi ilmunya kita serap dari orang-orang yang punya ilmu. Begitu, ta eta disebutna diajar namina. Dua tadi Pak Jaya, dua nu bakal leungit lamun jalmi ngantunkeun. Nu katilu, nu bakal leungit di jalmi nyata naon? Jabatanana bakal ical. Ya. Kalau sudah meninggal, hilang nama bupatinya. Kalau sudah mati, hilang nama gubernurnya. Kalau sudah meninggal dunia, maka presidennya pun hilang. Boro-boro can menuju maot bu, can maot wae pangsiun maleungit. Sok aya tinggal tilas wali kota jeung tilas bupati gubernur urang mun papangi teu Pak teu manggil Pak gubernur teu naon sababna kan geus eureun maot leungit kabehanana ya modal ibu we bu ibunya lamun ayeuna di dieu jeung salaki bareng geus maot mah bu da eta teh cerai Pak tuh geus maot mah cerai eta. Makanya di Quran ataupun di hadis dikatakan cerai itu dua, satu talak, dua mati begitu. Mati itu cerai Pak. Mantap lamun salaki maot jeung pamajikan maot tong disebutkeun salaki keneh jeung pamajikan Pak. Eta teh geus cerai eta teh. Di mana ibu carok teh? Ayasna di mana? Di astana. Di astana. Nuju naon di astana? Mun tos ngantunkeun lain salaki ibu geus maot. Nah, usah rasa tega, lain tega. Ketika ibu ditinggalkan mati oleh suami, kan ada masa idah. Begitu masa idah selesai, kan ibu boleh nikah dengan yang lain. Artinya apa? Dia sudah bukan milik kita lagi. Bapak sama. Di mana Pak Bojo? Ayah di mana? Di astana. Tenanes. Kenapa? Karena bapak setelah istri meninggal itu nanti apa? Itu sudah lepas dengan sendirinya. Tong diaku-aku geus maot malain ukuran lain. Ya. Kok bapak-bapak macan maot ge kan meunang teu ngaku. Cumupan, loba ya bapak-bapak tengakunya. Namun siapa? Ini saha lain pun bojo nyebutkan kan incu barudak sakitu kan ger mimiti kawin apa ieu saha pun bojo. Boga budak hiji saha ieu nini barudak. Jol kitu loba geura. Begitu loba we incu ieu saha? Ieu incu barudak. Terus ka ditu tungtungna mah duka terus ieu duka saha poho deui tah bakal babari pikun Pak geura. Ya. Jadi ibu bapak jabatan hilang dari kita
Dan terakhir, apa yang hilang dari kita ketika meninggal? Harta kita itu lepas dari kita semuanya. Inilah yang harus kita pahami. Jadi jelema teh mudag-mudag nu opa, ngaranna sieun hancur, tinggal gelarna sieun leungit, kemudian jabatannya dia takut tidak ada, dan ternyata hartanya diudag-udag. Anger we geus waktuna maot mah ical sadayana. Mata tong tararik teuing bapak ibunya bisi ngajalalep perut, tong tararik teuing sakitu we. Saya ditanya, Pak Ustad, apakah anak Ustad harus jadi Ustad? Teu. Nu penting maupun anak bisa ibadah we sakitu. Tong berat teuing. Naon sababna? Bisi teu kataekan ku pun anak. Engke jadi beban ka urangna kecewa sakitu. Ya. Bu, dah kabayangnya sanu teu hayang budak sukses ari murang kalina teu bisa nanaon tong dipaksakeun, nu penting bisa sujud ge we ka Allah. Saya kalau ditanya, Ustaz apakah ingin anak seperti apa? Nu penting mah sujud we ka Allah. Keun we da budak mah geus aya rezekina. Sakitu we. Jadi teu beban ka urang. Eta cenah sakitu budak ustaz teu jadi ustaz atukeun bae atuh. Nya. Kanaan gitu putra nabi nu teu jadi nabi malahan ngalawan ka bapakna. Teu biasa we atuh di urang. Ini asal teh kudu kitu eta sakitu istri ustazna nah kitu atukeun bae da jelema sarua. Jadi kabayang teh punya keluarga ustaz teh ulah salah sakitu we. Atuh jadi ustaz teh beban hulang-hulang teu ngaji we tungtungna. Tunggal aya nu ngulem era sieun kun bojo kieu, era sieun kun anak kieu atuh iraha dakwah teh eureun atuh kitu mah. Jangan berjalan aja karena keberhasilan sebuah dakwah bukan dari banyaknya mustami, tapi Anda berhenti baru itu berhenti berdakwah. Begitu. Urang mah dakwah mah kudu dilirenkeun ku Allah, lain dilirenkeun ku manusia sakitu we. Lamun cek Allah liren, lamun cek Allah maju, keun bae wa mustamian ge. Teu kudu loba mustami Bu ngaji mah. Nu penting naon? Dakwahna terus we. Kenapa? Karena itu ngan ibu bapak tong monis lamun aya jelema aya salahkeun bae, da jelema mah kitu atuh. Mending sakitu budak ustad hari geus. Kan bae sakitu we. Saya juga begitu. Tarojol pun anak bawa Pak rapot. Papa cenah ieu teh aya rankingan keun bae, nyeun ranking sorangan we. Kan enteng kana otakna atuh. Ya, daripada ku ibu ku bapak dicarekan budak teh awas ya nya atuh ka mana wae teh ulin wae bayaran ranking santer jadi kieu atuh beban budak nu diajarna urang nu riweuhna teh riweuh bab dunya mah. Makanya Umar bin Khattab ketika ditanya, "Ya Umar, mad dunya? Apa menurut pandanganmu tentang dunia?" Apa jawaban beliau? Ma yakillu parhahu yakillu yahzinu bihi. Kalau Anda tidak banyak bersenang-senang, maka kekecewaan Anda pun akan sedikit. Kenapa? Sedikit kesenangan akan sedikit kekecewaan. Bab dunya mah tong tarik teuing sakitu. Sababna bisi loba kecewa sakitu we. Eda kahoyong mah kitu panya urang ge budak teh. Sukses kabehanana nya sakola laluhur. Ari geus ku Allah dipasihanana kitu. Tetapi apa? Kita ambil minimalisnya apa? Nu penting budak sujud ke Allah sakitu. Eta terus nentamkeun kana hate. Saya kalau pulang ngaji da kahayang bojo teh nagog dina pantohnya. Bari dilipen terus diwedak, make baju, make minyak senyit, nyayogikeun es jus punya, nyayogikeun susu, kahayang mah kitu. Ngan bisi tarik teuing kana otak. Kumaha lamun kitu begitu mulih ka bumi abrek teh bojo teh keur gagaro cing kumaha keur kikieuan siga monyet cing teh kumaha. Dan saya akan kecewa karena apa? Tidak sesuai dari apa? Tidak sesuai dengan ekspektasi. Mangga we teh naon. Saya tidak menuntut. Kenapa? Bapak atuh ari mah lamun uih di ngaos kedah kumaha. Sok we rek keur ngagoler iso keur naon sababna bisa jadi beban. Bagaimana kalau saya ngaji pulang jam 12 menyakudu nyileuk we kieu ngaripu-ripu awak? Karena aku mencintai suami, maka saya tidak akan tidur sebelum datang suami saya. Ke ari tunuh. Monya dihapen ditahan itu grabu dikira ngarang teh bisa sare. Kan ngaripu awak eta teh. Mata tong tarik teuing budak ke hoyong jadi naon? Keun we asal bisa sujud ka Allah tos sakieu. Nah, bisa siga ngapain teh sana. Sok Bu punten urang contohan. Kalau suami minta air jeung wadahna teh jeung gelasna. Lamun saroge nyungkeun cai jeung gelasna. Mama punten cai, nyungkeun cai Bapak. Mangga Pak, manya di kieu teh.
Mangga calangap sana gitu. Moal atuh. Pasti ku ibu kayak di gelasan atuh tinggalnya. Tapi kalau suami minta gelas belum tentu dengan airnya. Taeta nu disebut berpikir minimalis untuk dunia dan berpikir maksimalis untuk akhirat. Lamun aya jalmi udag-udag dunia maka akhirat cantang tu benang. Tapi lamun jalmi udag akhirat dunia mah nuturkeun. Eta we kuncina. Taeta teh idamatal insan nu kitu. Marah tidak loba kecewa, Pak. Ya. Saya kecewa dengan kamu. Nah, atuh hari ibu sugan teh teu kieu salaki teh aku. Da memeh kawin meuni bager cenah. Unggal Pak Apel teh bawa martabak, mawa non, mawa roti bakar, mawa sate, mawa bumbuahan. Ari ayeuna cenah martabak leungit. Sate eueuh ningali roti bakar ngelelep duka ka mana cenah ieu teh leungitan. Nah, atuh hari ibu meuni tarik-tarik teuing saayana we atuh. Kenapa? Karena berpikir duniawi harus minimalis. Itu aja. Enak saudara, enak sakitu. Usad gentos atuh mobil teh cenah, tong mobil eta wae cenah. Usad mah tos teu pantes, leuheung mun merek. Nya teu merek gerak mau mikiran anu lieur ka simkuring. Teu simkuring kan bae atuh asa tepi we ka pangajian nu dipikiran jeung mobilna. Leuheung mun nyebutkeun kita teh golosor, pajero. Ieu mah gerah henteu, Pak. Ukur ngomong hungkul, jadi we ngarurudet ka urang. Nah, ngalieur hirup. Hirup mah kudu arah renteng. Tang dibawa lieur buah. Nah. Sok, kumaha apa yang tidak hilang? 3. Yang tidak hilang ketika orang mati ada 3. 1. Sodakotin jariyatin. Ini sering diterangkan oleh Ustaz. Ya, Ustaz-ustaz besok merangkeun hadis ieu. Kan wios Pak, teu naon diulang-ulang ge ngarah pintar urang. Nah, sigan bulan kamari kan tahe dengan nya kenapa semakin diulang-ulang akan semakin pintar ke kita. Bukankah Al-Fatihah diulang-ulang? Dan ibu bapak tidak bosan. Karena apa? Karena semakin diulang-ulang akan semakin mantap di dalam diri kita. Idza matal insanu in qata amaluhu. Kalau Anda mati maka semua hilang kecuali 3. Pertama apa? Sodakotin jariyah. Sanes infak, sanes artos. Sodakoh jariyah mah kajujuran yen urang teh narima nikmat di Allah sakitu. Eta disebutna sidik. Kan napi Bu dina ieu ge sanes wakaf, sanes infak, da nu disebut sedekah mah namina ge beda-beda. Yang disebut oleh Nabi sedekahun jariyah apa? Sesuatu yang muncul yang kita keluarkan karena kita menerima nikmat dari Allah. Itu namanya sidqun. Dugikeun ka Rasul dibagian kieu, tabassamuka fi wajhi akhika sedekahun. Anda tersenyum kepada saudaramu itu sudah sedekah. Nah, pantayana naon di dinya mah pukulnya renge. Naon cing Pak nu dikaluarkeun di dinya? Kejujuran sih. Sabab batul rek seuli ka urang hese bu. Dan orang kalau kita mau tersenyum kepada orang lain juga itu tidak mudah. Kenapa? Perlu kelapangan jiwa, perlu kejujuran jiwa kita. Makanya cek Nabi lain harta wae anu disebut sedekah jariyah teh nepikeun ka jelema bunga ge papanggih jeung urang sedekah we itu. Moal leungit moal. Senang ibu ngantunkeun Pak Haji eta teh. Pak Haji nu mana? Pak Haji nu alah Pak Haji teh ni bager mun penak teh sok naon di dareh teh. Teu nya tinggal Bu jamina teu aya ngaranna disebut deui naon sababna? Karena dia pernah ada asidatu, ada kelatubut batin dan jiwanya dikeluarkan dengan total. Ari sisirian mah bisa. Nah nu hese mah kumaha? Tah eta seuri kaluar tina jiwa eta nu hese. Nya cobi ibu tinggal panggil jeung bilang ibu nah teu senyum barinya ngewa ibu teh ka dieu padahal teh keluar gini aja. Kenapa? Tapi kalau ibu bapak bertemu dengan orang yang tidak punya masalah hate bersih jawab kemudian urang teh senyum ka dieu itu teh jawab plong hatena teh sedekah begitu teh eta mah bakal terus we dibawa ke akhirat begitu mah engke nepikeun ka di jero kubur we bakal jadi cahaya keun urang eta nu kahiji. Nu kadua nu disebut sedekah naon? Yasiru wala tu'assiru. Sesuatu mudahkan orang lain itu juga sedekah. Eta teh sedekah teh nu kaditu. Ibu apunten abdi teh bade nanggut artos, kitos 3 dinten abdi teh tuang. Oh, cenah. Tingali neng mah 3 dinten abdi mah 4 poe.
atukeun bae atuh jawab we ku urang teh atuh kieu. Oh kitu atunya ari ayeuna mah kalar sanuju teu aya, tapi ku abdi didoakeun we atuh mudah-mudahan tinu sanes aya sedekah kitu ngaranna. Sedekah bukan untuk memberikan sesuatu kepada dia, minimal ibu bapak ngadoakeun jelema nu kasusahan eta ge sedekah narina kitu. Mata aya hadis dengan lamun aya jalmi gaduh sametan ka urang dan dia menunda untuk membayar kepada kita, maka satu hari itu Anda bersedekah dengan jumlah hutangnya. Beh, sakitu we. Wajib pun dannya abdi teh acan tiasa naur panjang sametan cenah kaleresan ka amau wae kumurang kali sawios kewe tos aya dinten eta ibu tos sedekah ka jalmi eta. Sejumlah uang yang kita miliki tuh geningan sedekah teh gitu enteng. Malahan sahur Nabi anu langkung kitu, lamun aya jalma boga hutang ka anjeun, ku anjeun bikeun ka eta jalmi eta teh double sedekahna. Sakitu we. Wios atos we teu kedah diator, kedah diartosan. Lunaslah ti ibu tah eta teh Bu, nu kieu disebut jariah teh kitu. Sok lunas-lunaskeun we hutang. Anu raleutik we heula, ulah kan baradak. Bisi nu baradak jadi pikiran. Nya aya nu boga hutang 5.000 lunaskeun ke ibu. Terus sabaraha nih penamatan 5.000 lunaskeun bae. Tapi sabaraha hamatan 500 juta ulah wakai eta bisi ngagebeg. Ya. Jadi yang kedua adalah apa? Yassiru wala tu'assiru. Yang ketiga, nu disebut sedekah bae punten nya. Kul khairon aw liyasmut. Anda bicara yang baik atau diam itu sedekah. Sedekah. Makanya kata Anas bin Malik, saya selama berada di rumah Rasul tidak pernah aku mendengar teriakan Rasul di depan istrinya, dan aku tidak pernah melihat istri-istri Nabi pernah melotot kepada Rasulullah. Eta sedekah teh. Saur Anas bin Malik, pan Anas bin Malik membantos di bumi Rasul. Kata beliau, selama aku berada di rumah Rasul, aku tidak pernah melihat Nabi itu berteriak di depan istrinya, dan aku tidak pernah melihat istrinya melotot kepada suaminya. Tah eta sedekah begitu teh. Nya, urang mengganeng di imah. Teh kaum salaki cicing disentak. Bapak tuh ngomong atuh senengnya dia cicing wae. Teu dahayang cicing atuh ku ibu. Ya, Rasul mah ucing-ucingan jeung bojo teh. Mun Aisyah kali itu diudag, kali itu tangkep di pengker celemot, dicium taarna ku Rasul teh. Kalabet ka cari istri Aisyah lumpat kali itu diudag ku Nabi. Ucing-ucingan Nabi mah jerong rumah tangga teh. Naon ngarah jadi sedekah, ieu urang mangan mamaungan. Ya, cing gararem di jerong imah teh. Mama di mana? Hari bapak di mana? Asik di itu kumaha, kos di kebun binatang. Nah, kok kayak kali-kali ucing-ucingan jeung salah kita. Nah, ucing-ucingan mah halus tinggal ucing ata mun ngorawat ge dan ngeunah teh acel-acel ucing mah. Ieu mah malah sampai Anas ngomong begitu, saking aku tidak melihat bahwa ternyata semua gerakan Nabi itu sedekah bagi istri dan keluarganya. Aku tidak pernah melihat Rasul berteriak, dan aku tidak pernah melihat istri-istri beliau melotot kepada Rasul. Kalau tidak, ada yang tidak setuju. Ya Pak Yosua matos we. Tadi bisa habis. Punlah cek can balik naon kamari dipolotokan. Alasik teh kumaha teh balik deui sok. Ya, bios na atuh da kumaha teh cenah soca teh hayang melotot wae. Ya, tok tahan ayeuna mah Pak. Urang da ngaji ayeuna mah tos ngaos ge mah alhamdulillah. Cing guling ngelen teh aya piamekeun ngan ditahan we naon bisi teh jadi sedekah. Bisi teh jadi sedekah. Ya. Makanya hebat Ali bin Abi Thalib, suami itu harus menjadi matahari bagi istrinya. Apabila dia itu fungsinya buat apa? Apabila pakaian itu basah, maka dia akan mengeringkan pakaian itu. Salaki mah kudu siga panon poe. Di mana aya pakaian baseuh eta teh bisa ngeringkeun pakaian eta. Bojo teh sawaktu-waktu maloba masalah, ku urang gabruk bisi naon ngarah engke ngarah tiis, engke teh sampai kering nanti air matanya. Begitu itu tugas suami. Ya, alhamdulillah, punya, bilang alhamdulillah. Kita ngaji tak gitu, dah simkuring mah dia lain ngaji ngobrol, dah ngaji mau kudu balik ngobrol. Coba lamun ngaji sok ngalobrol. Ayo urang ngaraji jual ngalobrol, teh. Nya, panari bawa ngobrol mah jual ngarajinya. Nah gitu. Jadi sedekah jariah 3, kaopat. Nya, kaopat. Engke aya tinggalnya. Aya tulisan gitu.
jelema teh mun make mun maca tulisan eta bakal jadi sedekah Pak keur urang. Ya. Jangan buang sampah di sini. Eta teh ngeunah macana. Tapi lamun kieu nu micen runtah di dieu. Monyet. Orang kayak ngalungkeun asa monyet itu balik deui. Kudu dipicen di mana atuh? Ah nah mun asa eksim teuing ah ibu da monyet mah tara micen runtah. Sampai disebutkan Bu, binatangnya sampai disebutkan Pak itu. Jangan begitu. Terima kasih Anda tidak membuang sampah di sini. Jadi sedekah eta teh tulisan eta teh. Lalawora nu macana ge di doteng ka dieu teh menitis ningeunah ieu maca tulisan sana tungtungna dibawa deui runtah teh. Da ku sabab didinya nu micen runtah di dieu monyet. Asa kalian yang nyobaan jadi monyet. Alungkeun tungtungna di dinya. Tuh, kenapa? Awas Bu, tulisan saja Pak itu jadi doa. Itu tulisan saja jadi sedekah bagi orang lain. Makanya hati-hati dengan tulisan. Maka lamun urang boga warung di tulisan ngamen gratis, lamun dibaca ku pengamen eta teh moal ngeunah hatena. Moal ngaraoskeun hatena. Naon sababna? Lamun dibaca ku urang mah moal naon, tapi lamun dibaca ku nu ngamen moal ngeunaheun teh. Doakeun cenah moal payu tah cenah naon. Karek calangap ge maca eta teh jadi ngalamun. Mun karek galagu karek calangap maca eta moal diberes cenah ieu mah. Balik deui we. Eta teh balik ku kulutus eta teh cenah didoakeun pang payu cenah tingali. Padahal da moal lila ngalaguna ge Bu. Moal lila jeung moal minta gede moal eta teh. Paling dina gedena ge 500. Ku urang di kitu we. Karek calangap bere 500 balik sok langsung. Ka hiji jadi sedekah keur manehna. Keur urang da moal ngurangan bati urang sapoe mah teh manya bati 1 juta da moal beak atuh, tapi orang jadi nikmat bagi dirinya. Omat entong ditulisan ngamen gratis lamun urang boga warung, bisi kabaca ku tukang ngamen. Bisi moal ngeunaheun. Nya. Tuh kitu. Di warung di pasar awas copet. Pan teh kumaha nu macana? Lamun dibaca ku copet kumaha? Cek copet kudu hati-hati mau ke situ sabab aya tulisan awas copet ge leuwih pinter Bu naon sabab aya tulisan di dinya matak awas copet matak copetna lain di dinya belah ditu da awas copet lagi di dieu nulisna teh nya gitu model jangan tidur di sini panten meunang teh di dieu ngagalole we di ditu ya ini itu tulisan saja Pak jadi sedekah bagi orang lain tulisan jadi sedekah bagi orang lain ya tuh gini sih sedekah teh itu banyak nyarambung alhamdulillah ya Allah miraos nah ustad malah muntos nyarios nah ustad eta mah muntos nyarios nyiraos kiai ieu malah muntos nyarios nyiraos nah lamun penak sok nyiraoseun kana hate kan sedekah hungkul atuh eta nya kada boleh ngalebetkeun kenceng hungkul alus eta mah nomor sabariji atuh Pak eta naon sababna karena apa combe urang contohan Pak Bu kalau ada orang yang hartanya 3 triliun lalu dia bersedekah 100 juta aya tukang beca sedekahna 10.000 gede nu mana tukang beca sedekah sapoe 10.000 nu ieu duit na 3 triliun sedekah 100 juta cing gede nu mana nah cek ibu cek bapak gede nu mana anu 3 triliun 100 juta saeutik atuh keur anu tukang ieu mah 10.000 gede nya mata sedekah ku harta mah kumaha jelemana sakitu oh mun diageung nah ageung teh naon sababna kan duitna ge loba atuh itu tapi nu ieu nu saeutik mah atuh sedekah teh apaan tingali menang duit 10.000 na kita pikeun ka jam 12 nu itu mah buburialan nu ieu burial buncelik tingali tapi orang masuk ngukur kadenya. Kenapa? Karena setiap orang juga berbeda. Bu, aya kenceleng ngaliwat. Ku ibu tadi tinggalin. Nah, si ibu itu mah 2.000. Buating keur eta teh 2.000 teh berat. Urang mah golosor 100.000. Nah, teh berat da duitna ge lo beda atuh. Nu itu mah 2.000 geun eta ge dipikeun ka perang batin eta teh. Jeung mikiran angkot. Pan ari urang mah mau ka mobil sorangan kadenya wajar 100.000 ge. Nu itu memikiran ieu can balik tina pangajian hayang ngabaso pan eta teh rudak ka dieu kan.
maka ulah ngukurna harta mah kitu sakitu aja. Ya. Kenapa? Karena sedekah jariyah itu kata Rasulullah bukan bendanya, tetapi apa? Apakah ini akan menjadi kebaikan bagi orang yang memanfaatkannya? Itu yang disebut dengan sedekah jariyah. Masjid Nabawi sudah dirubah ornamennya, Masjidil Haram sudah dirubah ornamennya, tapi Nabi sareng para sahabat bakal kenging pahala sabab ngocor we teras sabab digunakan manfaatna. Orang kalau ke sana terus menerima manfaat dari itu. Malih ayeuna mah Masjidil Haram boge tos dugi ka ditu, dugikeun ka tungtung ayeuna mah tos saep ayeuna teh Pak. Urang teh lamun salat teh teu payuneun Ka'bah tapi di ditu, tapi anger we da dihubungkeun, disambungkeun karena Nabi ingin menyambungkan jariyah bagi yang lainnya. Tah eta nya alhamdulillah banyak simkuring mah sakit tuh. Ya Rasulullah, aya sahabat sumping jalmi miskin. Ya Rasulullah, cenah enak jelema beunghar mah cenah ka surga teh ku sedekahna. Ari abdi mah kan teu gaduh, cek Nabi. Jelema miskin teu mau eta teh sedekah. Sakit. Teu mau anjeun. Sabab keur jalma miskin mau aya peluang, tapi kalau dia tidak mencuri maka itu sudah sedekah bagi dirinya. Itu yang disebut sedekahun jariyah. Ya tabunya, Pak. Iya, masjid ada jadi jariyah keur nu ngawakafkeunana. Jami-jami nu ngamakmurkeunana kekeng jariyah sadaya. Nepikeun ka tukang beberesna wae eta teh janten jariyah pikeun diri. Ya, jadi rata pahala untuk dikhususkeun keur ieu teh. Ya, ya Rasulullah, abdi teu tiasa perang cenah abdi mah cenah teu tiasa cenah di ditu kumaha cenah nu sanes malah bersurga bi beuari hisab anjeunna ngantunkeun di medan perang cek Nabi boga inu gaduh kurus we eta sarua pahalana. Tuh, jadi pahala marata, Pak. Pahala marata. Yang kedua, ilmun yuntafa'u bihi. Kalau ilmun itu sifatnya pakai kata kerja, kalau sodakoh itu sifatnya pakai kata benda, sodakotin jariyah. Tapi kalau ilmin yuntafa'u bihi, naon sababna? Dan nyar ilmu mah bebas di mana wae, nu hese mah ngamalkeun ilmu, nu sesama ngamalkeunana dan nyarna mah bebas bade di mana wae ge. Malah bapak ibu hoyong sakola ayeuna mah loba nini jeung aki-aki sakola ayeuna nya bade ngejarna mah ieu cenah hoyong S3 hoyong S2 kanggo naon mah nya lumayan we cenah atuh aya tungtungna mah teh gelarna kitu. Iraha diamalkeunana beres sakola kuliah kemudian tesis maot. Nya, naon sababna? Ada aya tungtungna atuh. Yang tidak ada akhirnya apa? Yuntafa'u bihi nya. Dari sakola mah aya tungtungna, punten mun tos sakola Bapak S3 beres Pak, mau aya terusna moal. Kalau Bapak ingin jadi profesor itu tinggal apa? Bikin riset ya. Lebih dari itu tidak ada. Tapi nyiar ilmu anu manfaat mah henteu. Da teu aya tungtungna eta. Nu aya tungtungna mah sakola, ari diajar mah teu aya. Minal mahdi ilal lahdi. Mahdi teh naon? Ieu tah. Ieu ti dieu mahdi namina Pak. Pamilina bahasa Arab lamun ti dieu ka dia disebutna mahdi. Lamun lahdi mah eta. Nah, gitu kan. Lahdi teh ka dihanap. Nya dihanap geuningan aya jami susah sumping ka ieu Umar ya Umar abdi teh hirup teh susah wae cenah bojor budak bararaung usaha cenah abdi teh ripuh wae cenah cek Umar jung cenah ini tak kuburan ngobrol jeung maut sakitu jawaban Umar abdi teh susah hirup Umar cenah di kieu wae abdi teh cenah usaha teu maju-maju pun anak cenah abdi teh bararaong cenah kemudian pun bojo abdi teh cenah loba masalah abdi teh asa mumet cenah ieu teh cenah kitu cek Umar teh ulin we ka kuburan ke di luhureun kuburan ngobrol jeung mayit sok ngobrol jeung mayit apa kata Umar? Umar ingin menjelaskan lamun jelema aya hirup keneh syukuran we ka Allah jelema geus semangat nyungkeun uwih deui ka alam dunya. Laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, kalau bisa aku minta waktu sedetik pun untuk kembali ke dunia. Tuh, jadi lamun loba masalah ka kuburan we juga. Ngobrol jeung maot biasa. Hayang baralik deui eta teh. Urang mah dibere hirup keneh ku Allah, meniluhlah hirup. Jadi lamun salaki ayeuna bunya loba masalah, cenah ka kuburan we. Yuk Bapak di itu di kuburan yuk ngobrol jeung mayit. Salah kita ini itu ngahulang jadi nambahan masalah.
Maksudna mah moal anu leuwih jelema geus maot mah geus bisa moal naon. Urang mah bisa keneh ngarehap atuh Pak. Bisa keneh nyar ilmu dina itu mah geus teu bisa naon. Laula akhartani ila ajalin qarib sampai meminta kepada Allah, "Uikeun ya Allah, abdi sakedapena. Abdi teh kaduhung cenah kaburu maot kieu teh geuningan teu." Urang mah aya keneh. Mata tong luh lah Pak naon. Ibu mah bapak diajar we terusnya. Tong liren diajar sok ngarah naon? Ngarah panjang umur. Tah eta panjang umur teh eta. Hasil diajar coba dah kiai terus daraya apa isuananya terus daraya dicana ku Allah buku naraya kayaknya dibacainnya kemudian apa ilmunya masih dimanfaatkan oleh kita karena yang paling sulit itu bukan mencari ilmunya yuntafa'u bihi ngamalkeun ilmu dan wese dari diajar nama babari sakapeung ibu bapak ge begitu aya ustad nerangkeun jauh kieu ustad teh cenah nyiniran teu geunas nama ngaji deui teu geura teu buku-buku tarojo deui kanu pangajian nu lain ustad nu lain jauh kieu tuh ustad ge nyiniran ari ibu atuh meuni kumplit teuing atuh tiap ustad nyiniran we kabeh teh atuh naon apa anu teu nyiniran atuh da sadana ge nyiniran nu penting mah urang siap teh ngamalkeunana sakitu hiji urang contohan ngarah gampil punya tong lami-lami teh ngajina ya kieu mah ngaji lalawara ningali ustad ge siga baso beranak penting eta nya ibu-ibunya mun ieu mah contoh we lamun istri lamun caroge ngantunkeun gaduh murang kalih 2 ari bagian isi sabaraha ada warisanana mun gaduh murang kalih lan saper nampi teh ibu lan nampinya nampina kunaon ku ilmu lamun teu gaduh ilmu mah ngamuk sakitu ngeunah komo geura bojona teh teu hiji mohon kan ngatunkeun caroge teh jotorojo teh kerek rek bagi waris donorojo ari neng saha mun abdi teh cenah bojo bapak ngan teh bebeja jol mun abdi teh beda nyanak waris cing ibu kumaha paling 1/8 teh kudu dibagi jeung 2 anu eta kerek dibagi norojo deui hiji deh ada pengen bikin ka opat atuh seunter dah ari teh make ilmu mah siga nu beak nya ari make ilmu mah moal teh caroge bapak mun teu wawartos we cenah nikahna da suruh bapak teh tong bebeja wios na ngarah salamet tuh mung ayeuna we bebeja teh abdi hoyong waris cek ibu teh ngeunah wae tuh tapi bukan itu maksud saya bukan itu saya tidak menerangkan itunya lamun make ilmu mah 1/8 teh ageun sakitu tapi teu ngari ilmu mah 1/8 teh leutik sakitu ageun atuh Pak da ibu teh sasalana malah batur atuh eta teh untung menang waris ge atuh mun kan tadina ge batur atuh eta teh lain sasaha lamun budak menang waris leuwih ti ibu wajar da budak darahna ari urang saha bapak saha sahane sasaha ngan katalian ku ijab kabul lamun ijab kabulna lepas eta teh waris teh leungit atuh leungit ibu cerai nya dinten ieu ending ngantunkeun tilas salaki geus moal meunang waris teh cenah kaduhung mun rabo mah maot sakitu tidak kumaha ada emang kudu kitu atuh pun sampai ada yang suaminya meninggal dunia setelah dia cerai dengan istrinya 1 jam dari sana begitu tos cerai gletuk teh maot paling warisna teh loba wayahna we moal meunang dari waris naon sababna sabab diceraikeun cenah maot teh sakedeung deui atuh cenah moal tadi cerai teh cenah engke cenah moal tiasa tuh eta nah ibu jadi teu neurang ti bapak teu meunang ti ibu da tadina ge beda untung menang 1/8 gitu. Nah gitu tah ilmu eta teh lamun teu make ilmu mah nafsu geunah cenah itu meunang sakitu ari urang jeung bapak sing digawe bareng kali itu kadir kamu nyarios sakitu bisi ku alok dicabut kabehanana nya eta ge lamun aya bagikeun nana ari eueuh nya ngaharulah nges dihitung kabehanana 1/2, 1/8, 1/4 bagaimana ayah hartana teu aya naon atuh jeung dihitung dihitung teh lamun aya bagikeun ari eueuh mah antep we nah itu nikmat sebetulnya ustad ageung sok keur dasorangan keur nyalira ibu mah jadi lamun gaduh rai raka bagianana satengahna ti ibu eta teh gede teh nu ibu sabab anu pameget mah bagikeun deui kanu sanes ari nu ibu mah nu nyalira
nu nyalira eta mah nggak tadi dibagikan ke sahage nu iya mah wayahna ditaros nu lainna istrinya ditanya, anak perempuannya ditanya, ibunya ditanya, saudara perempuannya ditanya, dapat gak anda bagian dari ataupun dari saudara laki-lakimu yang dia mendapatkan waris segitu kelamun henteu bakal didakwa ku Allah oke nu ibu mah bebas mangga anggar punya lira mata kelamun resiko ti bapak kemudian ku ibu dibalanjakeun aya nyesa eta teh sesana teh kedah diuihkeun dan nu ibu eta mah teh kedah diuihkeun teh kedah ibu pasien balanya ku saroge 2 juta sapoe nyekeun we da contoh kencing banyak ku sakalian da eueuh tah bunda ti bapak tah 2 juta sapoe jual caraan we warung teh ningali supermarket asa malaruka tah 20.000 jual pararoe dibalanjakeun ku ibu teh CF 500.000 sadinten berarti sesana sabaraha 1,5 juta kali 30 dinten sabaraha 45 juta kali setahun berarti sabaraha hampir 1,5 miliar setahun ti salaki urang aya teh aya artosna teu aya pan keur ngalamun iya eta teh nu ibu eta teh Pak da istri mah hak milik sendiri kalau laki-laki tidak ada hak-hak orang lain itulah bedanya ku ilmu mah enteng sakitu ya mantap nyar ilmu da saur Imam Ghazali ge anu wajib mah diajar lain sakola sakitu da sakola mah cantang tu diajar ari ini sakola tapi teu dialajar tapi zaman diajar pasti eta teu ka sakola ge aya ilmu tapi yang berat yun tabang bihi terakhir mana anu teu leungit teh waladun sholihun yad'u lahu ku Allah ku Rasul disipati duanana nu tadi mah sedaqatin jariyah sifatna hiji nu kadua mah wala ataupun ilmun yuntafahu sifatna hiji kubah kata kerja waladun mah duanana aya kata benda jeung kata kerjana waladin sholihin yad'u lahu catat ku sadayana lain budak ngadoakeun urang tapi solehna heula da loba budak yang ngadoakeun kolot tapi teu soleh budak eta keur sujud we kieu ditanya ujang nuju ngadoakeun saha pun bapak nuju ngadoakeun naon ngaragan can maot eta keur ngadoakeun saha nah ujang ngadoakeun kitu mun seueur hese maot cenah pun bapak aya gerah maot cenah naha ieu warisanana mun hararese tuh eta ge ngadoakeun ari nu kieu soleh teh da anu waladun sholihun jad'ulahu mah anu ngadoakeunana anu nilai-nilai positif yang akan membuat dirinya berkembang dan orang tua dibebaskan di neraka eta anu disebut waladun sholihun maka Bang Sulin tadi Pak terakhir punya entong loba tingkah hayang ka budak mah ku ngadoakeun urang ge cukup sakitu we tong loba ting pamenta ka budak kieu jum sakola nang omat ulah lepas ngadoakeun bapak jeung mamah sakitu pangdoakeunnya bisi ke bapak jeung mamah ka neraka pangjahitkeun ke di yaumul kiamat sakitu we atos Pak bisi rek kuliah di mana wae jeung nang omat engke dina poe kiamat pangjahitkeun bapak jeung mamah bisi ke dialungkeun ka neraka hidup anu bukal ngajahitna waladin sholihin yad'u lahu saurpun acan urang kali teh insyaallah bapak lamun engke bapak rek ka neraka tapi ternyata kaula ka surga kaula mawa ka surga sapadan can ngabetot bapak jeung mama beres eta jalmi sukses oke tak tong kalarik teh budak hayang naon nu penting mah eta punten tanya lamun budak geus ngadoakeun hade ka indung bapana hirupna biasana sok sukses aya we digampilkeun ku Allah didamel di mana wae gampil diajar di mana wae gampil usaha naon wae gampil naon sababna budakna konek ka Allah sabab ridollahi fi ridho walidayya hadirin anu dimuliakeun ku Allah eta we timbul siapkeun kita lamun budak soleh panditar uja encep putra saha almarhum ustad ieu teh disebutkeun deui namina oh pantesan atusnya dan tuang rawa mamani deh tinggal ku budak coba ibu budak teh sok ibu budak saha cenah nonggeng daerah nyebutkeun budak lagi nya tong budakna nonggeng nya
Tapi budak teh batur soleh, ieu putra sahana dikayunyun, ibu ge puntennya lamun boga bapakna soleh, budakna soleh, minantuan teh moal berat kana otak. Bae neh mah teu boga gawe ge, da budakna bageur sok digampilkeun ku melosok lah. Nya, tau sakitu we. Jadi tilu siapkeun ku bapak. Shadaqatun jariyah, ilmun yuntafa'u bihi, waladin sholihin yad'u lahu. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah teu diputuskeun tilu ieu. Engke di akhirat bakal ngajemput urang sadayana nu tilu ieu. Ku usah didoakeun cing kempel deui engke di surga Allah Subhanahu wa taala. Cing dibarokahan hidup urang sadayana. Nu engke kadituna Allah Subhanahu wa taala selalu mempertemukan orang-orang yang baik. Terima kasih semuanya. Sehat walafiat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kuliah duha akan kembali dilaksanakan pada tanggal 8 Oktober 2023. Semoga kita dipanjangkan umur, diluangkan waktu, dilancarkan segala urusan, dan disehatkan sehingga kita bisa terus mengikuti kajian kuliah duha ini di masjid Pusdai yang kita cintai. Amin amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, mari kita tutup majelis ini dengan bersama membaca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin dan bersama membaca doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirukum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.